Bismillahirrahmanirrahim. Khawatimatun ari yaeta hiji panungtungan. A'dha'u sujudi ari pirang-pirang angga hotana sujud sab'atun eta aya 7. Al-awwalu ari anu kahijina al-jabhatu eta tarang. Wahaduha sarang ari batasanana itu jabhah tenaonana tulan panjangna. Ma eta perkara baina sodogoini anu tetep antara dua palipisan wa arodon jeng rubakna atau lebarna. Ma eta perkara baina mana biti sa'ari ro'si anu tetep aya antara pirang-pirang tempat jadi nabu'uk sirah. Wal hajibaini jeng dua halis panon. Wa kharaja sareng keluar bil jabhati kalawan jabhah kalawan tarang naon al jabinu palipisan. Wa huwa jengari itu jabin te eta janibul jabhati gigirna tarang musolli minal jihataini ti dua belahanana tarangnya gigirna teh kan kekatuh kakencah teh eta ngaranna teh jabinnya ai jabin teh palipis. Falayak pimaka hendak cukup naon wadunghu nyimpena itu jabin wahdahu barina wungkul jabin sujud berirat dan nyengigirnya. Lakin yusanungan tetapina disunatkan naon wadul jabhati nandir serta tarangna titik. Wasani jengari anu kaduana wasalisu sarang anu katiluna dihijikan ya. Butunul kafa ini eta betengna dua dampal lengan katuhu jeng kencanya. Wal kafu jeng aringaran kafu te eta ma perkara yan kudu anu batal naon ma suhu nyebakna itu ma al wudu'a kana wudu yun kidu atunya yun kidu anu ngabatal ke naon mas suhu nyebakna itu mate al wudu akana wudu paya pimaka cukup naon wad ujus inan dana hiji juz minal asobihi anu tetap tina pirang-pirang ramu au minar rohati atawa tina dampa lengena dunama hente cukup. Nah perkara ada anu ngalianan itu emahuma kana itu asobi jeng rohah. Warobi sareng ari anu kaopatna eta encan wal khamisu jeung anu kalimana eta arup batani dua tuur dengkulnya tuur dua tuur wahia jeung ari itu rukbatani teh bidomiroi barina tetap diromahkan ro'na wa sukunil kapi jeng sukunakap ruk man mafsilu ma eta tempat pamisah na perkara baina atrofil fahdi anu aya antara pirang-pirang tungtung pingping pahanya wa alisaki jeng pirang-pirang luhur nabitis. Wal jam ujung ari jama nama rukabun eta lafad rukabun bidomiroi barina tetap domah ken huruf ro na ru wa fatil kapi jeng fatah na huruf kap ka ruka berarti nya mislu gurpatin eta seperti lafad gurfatun wa guropin jeng guropun gurpatun mufrodna berartinya gurofun jama na titik.